Di babasaan Sunda, aya annamina sajak atanapi puisi. Jeung di pertemuan ayeuna aya nu rek macakeun sajak nyaeta si Dadang jeung si Yudi. Selamat menyaksikan. Rek macakeun sajak maneh. Urang jagona. Aing rek Urang pang jagona se-Jawa Barat. urang pengjagona sajabat. Bukti ayeuna. Der. Patati. Urang heula. Panganten. Si aing heula atuh lain. Urang heula tamu. Panganten. Tiga. Ampun. Wing heula. Sok. Mana emang kudu jempe heula meuring ya? Wah, urang teh kudu jempe. Oh, jadi urang teh jempe we kieu. Jempe. Teu kudu kumaha deui kieu jempe. Kumaha deui jempe? Apa urang rek sajak? Sok atuh baik di heula. Cicing. Sok. Patani. Panganten. Rebun-rebun dina waktu badak subuh. Patani nyang ka sawah. Di dangdanan direrenceng rancunit mata kresep nu ningali. Ditiung cetok. Ngajingjing teko. Manggul pacul. Nyoren bedog. Keur ngababad. Tamu-tamu nu datang nu ngahaja saja ngahaturkeun salampang bagya ka eta panganten. Keplas. Nu ngahalangan di babadan. Kaya ning kirinyu saliara nu ngaroyom Kana tarang panganten istri, Di baban. rambutna keningna dibeberes disisiran, raraina diwedakan, lambena Dicacak diletik-letik. sumuing. Sangkan eta kirinyu jeung saliara teh bisa jadi gemuk. Keur panganten tos teu aneh mun sebat raja sahari katuangan segala aya. Bener. Opak maya, Opak mah. ulen ngentep, Ulen nyentet. cau numpuk, bolu nu sakitu seueurna. Leye. Ditincak ku Patani. Sangkan eta daun kirinyu jeung saliara teh tereh jadi gemuk. Sakapeung Patani reureuh ngilangkeun rasa capek. Sanajan baju pinuh ku leutak, Ge dina kursi panganten, kondangan ngalet ngengkeuy ngabandaleut, ngiring bingah ka panganten, bumbun nutos pinuh ku artos, gecruk. Dipaculan ku Patani. Eta sawah teh. Sangkan gampang digarapna. panganten pamegat sok ngarayu ka panganten istri teh. Heeh. Duh jungjunan buah ati gerak tampi ieu Tai domba, tai hayam, panganten aya pikeun ngagemuk sawah. Sabada sawah ditaplak. Eta binih pare bles dicecepkeun ka panganten istri. Seueur anu wilujengkeun, dulur anu jauh cunduk, baraya nu anggang datang, kumpul ngariung Di sawah ledok. Binih pare bakal gurih, sapar teh. terus bekah, terus rai-rayan. lami-lami eta pare karoneng. Lir waos panganten pameget. Waos panganten istri teh meni meres. Soko mau paminuju gumejeng eta waos teh. Terus dietem Manya waos di eta. atawa diarit. Maklum, Pare ranggeyan anu sakitu beuremna muntos dipoe eta pare teh gararing. Terus diakutan disimpen Ka ka kamar panganten, mata kresep nu ningali, dihias, disae-sae, disemprot ku sesengitan. kalayan dipasangan racun beurit. Sangkan eta pare teu diganggu ku beunit.
Mun aya beulit nu ngalampreng, Celengok dicium. Eta panganten istri ku panganten Dicium. pamangget teh. sedeng. Istri panganten istri teh meuni geulis camprenik salirana nu jangkung lenjang teh. Terus ditutuan. Aduh mana Eta parete. nya udah Halu anu dianggo nutuan parete, meni para ranjang lir halu. panganten pamaget. Bangun nu geget pisan ka panganten istri teh. Sakapeung di pangku, sakapeung di usapan. Sakapeung diliwat. Eta beas teh ku patani. Balik. Beas anyar. Rasana menipulen. Langkung nikmat. Sabab eta liwet teh di daun salaman, di uyahan, di pecinan. Malah di baluran ku tarason. Ai maneh atuh cing bener sajak teh. Urangnya bener. Teh atuh cing ai sajak teh saurang-saurang, maneh saurang nih saurang. Pan bete ge saurang-saurang maneh heula ku urang. Saurang-saurang. Tapi tenan lah, nu penting urang sajak, ngaran urang Dadang Soenar. Ngaran urang Yudik Ginanjar alias Yayang. Bye bye. Salah jalan. Urang yang bener tadi itu. Tungguan duit tinggalin.